Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugri wargi sadaya, calon pangantèn pamegèt miwah rombongan pangjajabna parantos sumping. Kanggo ngahormat kana kasumpinganana, hayu urang sami-sami ngarandeg bari ngarampes di pagarangan. Tawis hormat kana nembe sumping. Upacara adat dikawitan. Berang pating kulisi ku melar di alam wahid. Bari muji syukur kanu maha agung kenalna alhamdulillah. Bari muji syukur kanu agung kenalna alhamdulillah. Raja dunga dunga raja raja diri sanubari dina ati anu eling. Dina rasa anu rumasa, dina hate anu masket, dina iman, dina Islam, Muhammad ya Rasulullah. Allahu Akbar, ngebatkan jalan darat, angkat nabian kesan hati. Kalui sifat tahunan, lewi nunga runcak diri-diri manusia kiwari. Rek kunjung ngalurung tujuh, ngaliwat ke pajajaran, bongan hayang kula. Kun sampun wahamunan. Manawi tatamu saha alu hampura waleleda atosan helasa kedapua mundut kasalira sajang emarkeun bae wara kasagungna balar ya un emarkeun bae wara tuh aleutan geus sumping papak budak ding hareri ura payung geura bukakeun ura gending geura ramekeun ura payung geura bukakeun ura gending geura ramekeun. Oh, payung gerabukan. Oish. Sinjang gerung sajati ning wayang. Alele. Tawat telejang. Satria pembela bangsa, mana kesempatan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka di papak kurang masyajaran waktu gasam diska bahala sabana kan rasa suada sesili wangi gemah tebak kerta mukti Raden. Girang-girang tampian, capi girang gede aja. Nah halok tenya hosomah tulara balangsak dungukan ya ya. Waktu gang pajajaran, waktu gang samniska. Balasa balegan rung sesu. Siliwangi gemari pagerta mukti Raden. Nah, hantu piwari genian segala ganti dung. Kenapa hiri-hiri merebut di payung tentu. Wilujang enjing sadayana. Haturan wah. Haturan wilujang tepang sareng urang cengal. Dara ramang urang cengal. Damang. Alhamdulillahnya mudah-mudahan dara ramang sadaya. Damang, wah damang. Aing mang boe aya. Ah, teu aya. Ah, nuju hajatan. Ayeuna ge rios saha. Kelamang. Sok wah mangga. Kedap, kedap. Ieu teh uat aya asa asa aya nu tinggaleun ieu teh. Iket aya wah. Ayah ikatnya. Nah batu ah, ali, batu ali. Batu ali mah gak hanya ditinggalkan. Oh gak hanya. Disana kurubung. Oh. Tas, tas. Gelang ayah. Gelang. Tas ayah. Sendal ayah. Calon gajar oh. Ah ayah ditinggalin. Nah, oh. Aduh. Oh. Si Pepep. Si Sabu ngiring wah. Si Pepep teh dibawa ke dia teh kuat teh Allah. Bebek gua nu panggeul ah eta. Cintaku aya surana mah. Aduh, ampun deui. Ari kamu teh di mana? Ah eta teh sora si Bebek, Bebek Gisel. Aya Bebek. Alah, Bebek. Alah itu si Bebek. Aduh. Eta awas, awas. Kemana wae Bebep di teteangan teh. Ayang ayang di tadi teh Bebep teteangan ayang. Poni di teteangan teh tadi. Cintaku, cintaku ngerakeun urang cengal teh. Alah, urang papak we urang kaul ya hayu lah. Urang papak calon panganten pamegat tutos janten panganten ayeuna mah. Kaporotan datang satu gemah.
Sumping sumaga panganten pamaget mewah robongan pangjajabna urang mapah alon-alon nya ibu bapak mangga Bang
Nyuhunkeun kanggo ka panitia, nyuhunkeun tolong terang. Nyuhunkeun dipantos kanggo ka panitia, kanggo tempat linggihna ieu di keluarga Jembar. Take care.